Ayeuna nanyakeun aya jelema nu bener nu kumaha. Panginten make panginten hukum panginten. Artina cing yakin. Anu bener mah nu tara salah. Nu bener teh nu tara salah. Saha jelemana nu tara salah. Ti mimiti Adam nepi ka reuay jelema di dunya ayeuna saha nu tara salah. Saha nu tara Aing ngaran-ngaran jelema mah tungku tempat kaluluputan tangah tempat kalalepatan samenit ganti sajam robah janji sore rajen tara kapake isu. Aduh, dupi anu tara salah teh nu kumaha atuh jelema bener teh. Jelema nu bener teh lain nu ngandung harti tara salah. Tapi jelema nu bener teh anu daek ngomean kana kasalahanna. Oh, eta aden. Oh eta. Aya kitu tuang eyang teh. Cing mineng ngomean saban poe teh kudu introspeksi bisi aya jelema nu kasinggung. Bisi aya nu jelema kadupa katincak kageuleuhan kakeumehan. Sing sering mawas diri ade. Tadi dieu mawas diri jeung mineng silaturahim.